Can oge rengseng ngungkulan wabah corona, kiwari masyarakat geus diririwaan ku demam berdarah dengue. Pikeun nyinglar mucunghulna korban balukar eta DBD, Dinas Kesehatan Kota Bandung kiwari keur memejehna ngalakonan fogging atawa muput pikeun numpes reungit Aedes aegypti, salah sahijina anu dilakonan di lalawak Jalan Bekatoni Kecamatan Cibeuning Kidul Kota Bandung. Petugas di bagian pencegahan demam berdarah dengue atau DBD mimiti ngalakonan fogging kapa imahan warga di lalawak Jalan Bekatoni Kecamatan Cibeuning Kidul Kota Bandung. Fogging dilakonan kasaban tempat anu dierong jadi sayang reungit Aedes aegypti. Warga tembong galumbiran nalika imah jeung buruanana dipuput atawa fogging. Pangnakitu tacan rengseng ngungkulan virus corona kiwari warga geus diririwaan ku ancaman demam berdarah. Komode gejala anu mucunghul teh meh sarua jeung virus corona nyaeta muriang paranas tiris anu parna. Saya sih sebagai warga ya berterima kasih ya ada fogging ini karena berbarengan dengan yang ramai sekarang virus corona. DBD juga sekarang, DBD pun harus lebih hati-hati karena urusannya emang nyawa di taruhannya. Jadi ya alhamdulillah di tempat kami sekarang ada fogging, insya Allah ya menjaga jangan sampai ada DBD. Ngeunaan kudu diwatesanana kagiatan turbari patarenggang, warga miharep virus corona bisa sagancang na diungkulan. Sangkan bisa ngalakonan kegiatan sabihara sabihari deui. Komodei kiwari geus deket kana bulan suci Ramadan, warga rea nuboga karep ngalakonan tradisi munggahan atawa puasa munggaran di lemburna. Yuana Kurniawan, Bandung TV.